Halo, Sampurasun. Tuh, cacak aing oke. Tukang korupsi, heran gitu. Asli saya teh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Bang Dailur di acara biasa ngador. Masih di nanti ya acara-acara biasa lah. Ya, di Ohang Manajemen Channel tapi tetapnya Ohang ayeuna ngador ke daerah nama rada di kota lah nya. Urang ka kota heula. Aya silaturahmi heula nepungan hiji sobat pelawak nya anu dina kan waktu ayeuna mah lumayan lah pokona kamana gawe keur meledak nya musna jadi bibit unggul lah, bibit unggul ya lumayan pokoknya mah iyalah talentna hebat bisa ngagamparkeun sabaraha waktu geus kaliwat manehna nyeun lagu nya nyeun sakaru tapi nya pola mah insyaallah urang ke ngobrol di tempat muka beneran aya acara bareng poe daek ke daek urang diajak ngobrol heula nya Ohang kitu. Oke, jangan mana-mana. Tetap di ngador. Bandung teh keur aya pembangunannya. Kakara deui ka kota ye. Biasana kaluwung ayeuna nyobaan deui ka kota. Ohang sabakota ye. Ohang sabakota ye urang. Lur geus nepi ka tempat anu itu juga ada kamar ya siap oke lupa ke kotanya kurang apa ya ningali nu sapedahan kota Bandung di daerah Dago. Segan babaturan mana guys, ayahnya sobat. Guys saya di luhur orang kaluhurnya, ngobrolnya di luhur. Kemana-mana? Ngador. Lur, naon nu dicaritakeun tadi? Sok tong kaganggu. Nah, jadi
poe ieu orang nepungan atau ngador teh ka sa nepungan anu tadi teh anu disebutkeun yen aya artis Sunda anu keur lumayan eta sorana halus pisan. Sorana halus pisan. Nepi ka wah pokona mah tadi iya. Tak. Halo, Sampurasun. Tuh, cacak aing oke. Tukang korupsi, heran gitu. Asli saya teh euy. Teu bisa ngomong huruf E aya dina teh. Keun wae tadi masalah. Ngan nu jelas ari Anyun. Anyun teh. Anyun aslinya di mana Anyun? Asli Anca Ekek. Hah? Anca Ekek. Anca Eke. Pokona mah saat di Calengka eta. Nya, sanggeus Cileunyi sok. Sanggeus Cileunyi naon? Eta. Oh, Ranca Eke. Eta. Aya dora-dori gitu. Nya bener-bener. Jadi ayeuna teh da urang teh pan rek tiluan nya. Heeh. Aya dora-dori. Sa Eta dintos disebatkeun tadi. Kan ku Kang Ohang teh disebatkeun. Aya saha tadi teh? Dora-dori. Tah eta. Aya eta teh. Nah, ulah kitek sok. Cik ngaran teh ganti konsep atunya meni hese ngaran teh. Aduh nyanyiksa ieu mah euy. Lain nyiksa. Keun bae tenan kan ieu mah aya Anyun. Anyun kan ti Ranca Eke nya. Aya baheulana saacan jadi taro ayeuna mah jadi pelawak lah, pelawak anu geus nasionalnya. Nya. Nasional. Alhamdulillah lah nya. Alhamdulillah ayeuna baheulana naon sabenerna? Saya teh baheulana Kang mun disebatkeun mah naon nya? Tukang dekor panggung. Tukang ngadekor panggung. Anu ngadekol. Lain. Lain tukang ngadekor, lain tukang nambah, lain. Tukang ampak lah mun mesti nama. Lain. Naon atuh ngapakan Mun hajat kan kudu dipasang ya panggung, tah saya bagian eta. Oh, masjid entong. Saya bagian eta. Sigana tukang ngaruat nya. Lain, ieu mah justru ieu jelmaan tukang korupsi teh. Eueuh heran ngomongna. Oh jadi naon? Tukang masang panggung. Oh, jadi tukang. Bener tukang masang panggung. Oh. Eta. Tapi nasib terus nah kepikiran ngiluan naon ngaran teh? Stand up komedi. Stand up komedi. Stand up. Jadi setan Stand up komedi coba. Jir ngajarkeun ka aing. Jadi stand up komedi. Ya. Terus hari gitu. kumaha kepikiran kadinya? Kayak itu diajak ku babaturan. Karena saya ku rancangan kayak ya adanya. Ku teman karena asap ngumpul jadi nya kan orang Sunda masuk nongkrong sok ngabodohnya di tongkrongan teh nya. Sok ngalucu. Dibalik kan deui. Babaan aing ieu mah loba huruf yang pisan euy. Aya patarusan tidori. Paduan urang Sunda, upami tuang resep kana kere atawa resep kana kiripik. Saya mah mending balak kutak. Jadi kumaha? Jadi nya kana naon? Resepna naon? Karena stand up komedi. Nah, terus Aman sama saya komen mah. Aing heureuy. Lain lucu itu nama lucu. Karena stand up. Tuluy ayeuna Nya tidinya bisa karena main film, main sinetron. Orang nu di TV geuningan. Sinetron. Tah eta. Karena eta. Lain juk dibalikan deui ku sarakan. Naon teh eta nu aya TV. Kamari kumaha kan mana geus nyahoon batur ge. Tah jadi ayeuna ayeuna seorang Anyun. Terus cenah bae boga cita-cita jadi penyanyi. Hayang cita-cita nama hayang. Pokoknya seriosa. Kan eta heuh kan. Terus ngan masalahna kan mun lagu teh kabeh aya rupean kan. Kabeh lagu naon ge lagu naon sok misalnya lagu rumah tangga jeung manehna. Tuh, aya rumah tangga jeung manehna. Lamun gayaannya kumaha rumah tangga
hese kan bumi rumah tuh. Tapi aya lagu nu hiji-hijina lagu enak. naon tah? Lagu budak leutik. Lah kumaha tah? Lagu satu-satu sok tingali. Satu-satu aku sayang ibu, dua-dua aku sayang ayah. Lain aya oge erna. Satu-satu aku sayang mother. Aya era. Aya enak oge nya. Teu kana eta lagu satu-satu teh. Kunaon buat huruf kana? Lain huruf-huruf. Ternyata eta penciptana cadel oge. Saha? Coba mun teu cadel mah. 1 2 3 sayang keluarga. Henteu diganti sayang semuanya. Berarti enak anyun teh alhamdulillah gara-gara ya enak ya. Nah, cadel eta teh memang dijadikeun modal. Awalna mah terjadi modal karena emang tiba heula cadel kan. Anugerah. Itu awalna mah kadang musibah sebenarnya mah. Awalna mah sanarimakeun karena kan dipoyokan wae. Cadel dipoyokan. Ternyata pas di stand up jadi kekuatan kan. Jadi anjing banget gitu. Ya jadi anugerah. Anggus ya aing mah mending cadel seumur hidup. Aing mun teu cadel moal payu. Geus ya cadel salilana bae. Malah eta mah aya jelema nu dicadel-cadel tuh. Benar. Kayak juga si Anyun kan padahal mah teu cadel. Ada mah tituna. Oke, siap. Oke. Nah, enak ya, nuhun Yun. Enak terus ngobrol. Nabi-nabi kan ngobrolnya ya pokoknya nuhun pisan. Pokoknya kitu tah. Jadi tetap jadi Anyun anu cadel. Tapi tetap dina naon asuna dina ieu nyunana bener ka ciri Anyun pokona nuhun Anyunnya pokona sing sukses nuhun Kang oke Kang Hoang aya pesen teh pokona pesenna kamanapun kamanapun ayana nya tetap yang kudu boga jati dia orang Sunda saya ge kamana-mana nyebut saya Anyun tian cekek tetap aya Sundana moal leupas. Siap bagus hebat. Anyun gaduh YouTube. Saya gaduh Anyun cadel tapi teu acan bikin. Ada satu kata untuk Anda ya. Anda musingkeun. Ya, pokoknya mah ya tetap di Ohang Manajemen Channel dina acara ngador. Ngador. Waduh, ieu mah asa nyiksa ieu. Tetap di acara Ohang Channel di ngabuka. Ya, ngador. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun.